Eh, si Adul, maneh keur naon di dieu? Biasa ieu urang arek ngalamar. Ari maneh keur naon? Heuh sarua aing ge arek ngalamar ieu. Oh heuh atuh, sugan we katarima najan kuli bangunan ge. Da proyek manjang cenah 2 tahuneun nyieun hotel da mun teu salah teh. Adul Mardiadul, aing teh lah nya geus dikuruan ieu. Heueuh kabaran mun katarima. Yuhu. Kumaha kumaha Dul? Alhamdulillah aing katarima jadi kuli ngaduk. Alhamdulillah. Tarmuit Montana tuh sia dikeruan kehen. Heuh aing asup heula nya, doakeun aing. Pengalaman kerja kamu apa Muit? Belum pernah kerja Pak, cuman luntang-lantung. Kamu pengen diterima kerja? Mau Pak. Ya sudah, kalau kamu pengen diterima kerjanya, kamu harus jadi tumbal proyek soal keluarga kamu. Perusahaan akan kasih uang 80 juta.